enggak dibuka tafsir Jalalain surat Al-Maidah ayat 96. Ayat 96 surat Al-Maidah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Ma'nana ila akhirih wallahu a'lam. Uhilla. Uhilla. Geus dihalalkeun. Geus dihalalkeun. Uhilla geus dihalalkeun. Lakum pikeun maraneh. Lakum pikeun maraneh. Lakum pikeun marane ayyuhan nasu hai ingat manusia hai ingat manusia ayyuhan nasu hai ingat manusia halalan halalan eta anu halal eta anu halal halalan eta anu halal tegesna anu keur teu ihram tegesna anu keur teu ihram tegesna anu teu keur ihram kungtum ayana marane kungtum ayana marane kungtum aya namarane au muhrimina atawa sapirang-pirang anu keur ihram atawa sapirang-pirang anu keur ihram au muhrimina atawa sapirang-pirang anu keur ihram naon saydul bahri naon saydul bahri buburan laut buburan laut naon saydul bahri buburan laut anta kuluhu anta kuluhu kana ngadahar marane kana eta buburan laut kana ngadahar marane kana eta buburan laut anta kuluhu kana ngadahar marane kana eta buburan laut wahua wahua jeung ari eta buburan laut jeung ari eta buburan laut wahua jeung ari eta buburan laut ma ma eta barang eta barang eta sato eta sato ma eta sato la ya'isu la ya'isu anu henteu hirup eta ma anu henteu hirup eta ma la ya'isu anu henteu hirup eta ma illa fihi angin di eta laut angin di eta laut illa fihi angin di eta laut kasamaki kasamaki sacara lauk cai sacara lauk cai kasamaki cacara lauk cai bikhilafima halna beda jeung lauk halna beda jeung lauk halna beda jeung sato halna beda jeung sato bikhilafima halna beda jeung sato ya'isu ya'isu anu hirup eta sato anu hirup eta sato ya'isu anu hirup eta sato fihi di eta laut fihi di eta laut fihi di eta laut wa fil barri jeung di daratan wa fil barri jeung di daratan kasartani kasartani sacaya sacara keuyeup sacara keuyeup kasartani sacara keuyeup wa ta'amuhu jeung kadaharanana eta laut jeung kadaharanana eta laut wa ta'amuhu jeung kadaharanana eta laut ma tegesna barang ma tegesna barang ma tegesna barang yaqdhifuhu yaqdhifuhu anu ngalungkeun eta laut kana eta barang anu ngalungkeun eta laut kana eta barang yaqdhifuhu anu ngalungkeun eta laut kana eta barang mayitan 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 halna bangke halna bangke mayitan halna bangke mataan mataan karena nyukakeun karena nyukakeun mataan karena nyukakeun tamtian tamtian tegesna nyukakeun tegesna nyukakeun tamtian tegesna nyukakeun lakum kamarane lakum kamarane lakum kamarane takulunahu takulunahu ngadalahar marane ngadalahar marane kana eta ta'am
kana eta ta'am ta'kulunahu ngadalahar marane kana eta ta'am walis sayyarati yang pikeun anu nyanyabaan walis sayyarati yang pikeun anu nyanyabaan al musafirina tegesna sapirang-pirang anu nyanyabaan al musafirina tegesna sapirang-pirang anu nyanyabaan minkum timarane yatazawadunahu halna ngalap bekal maranehna musafirin kana eta ta'am ya tazawadunahu halna ngalap bekal maranehna musafirin kana eta ta'am wahurrima jenggeus diharamkeun wahurrima jenggeus diharamkeun alaikum kamaraneh naon sayyidul barri buburan daratan wa huwa jeung ari eta buburan daratan wa huwa jeung ari eta buburan daratan ma eta sato ya'ishu anu hirup eta emma fihi di eta daratan fihi di eta daratan minal wahsyi nyatana sato giras minal wahsyi al makuli anu halal didahar al makuli anu halal didahar antasiduhu kana morok marane kana eta sato antasiduhu kana moro marane kana eta sato madumtum satungtung aya marane huruman eta anu keur ihram falau sadahu maka lamun morok kana eta sbok kana eta sato daratan maka lamun morok kana eta buburan daratan falau sadahu saha halalun jalma anu teker ihram saha halalun falil muhrimi maka eta tetep menang pikeun jalma anu keur ihram falil muhrimi akluhu ari ngadahar kana eta buburon akluhu kama sakumaha keterangan bayanathu anu geus ngajelaskeun kana eta keterangan bayanathu naon as sunnatu hadis wattaqu yang kudu bener-bener takwa maraneh wattaqu jeung kudu bener-bener takwa maraneh Allah ka Gusti Allah alladzi anu ilaihi kamantana Gusti Allah ilaihi kamantana Gusti Allah tuhsyaruna bakal dikumpulkeun maraneh tuhsyaruna bakal dikumpulkeun maraneh wallahu alam bisawab ila al marji wal ma'ab.